Rushmore. Sampai
Tina leungeun ka deudeuh sabar disifat ku impangan manjing dina kahirupan anu merenah ka seueur geulis anakeun. Insyaallah ibu bapa guru rido hideup lepas ti sakola ieu asa deraskeun boh ka sakolana boh ka pangaosanana ulah nepi ka hargo indahan modal ulin kade kulaga kade geus siap siaga mancen tugas sawang-sawangan cinya hayu ulama ka seueur teu aya deui dosa anu panggedeh-gedehna lintang di solo dosa ibu orang main kapan masih ada jalan kan aja di besok ini eh ala-ala pasal lawan jadi saragi ada di bawahnya so kurang aja kue kapayu Hey Kodor,